Rasulullah abi jamaah iman sama alhamdulillah urang dina ieu dinten tos dipatepangkeun deui ku Gusti Allah lewat kajian-kajian anu mana kajian ieu tiada lain supaya orang bisa usul ke Allah lewat kajian babakan tauhid anu sakedap deui urang mereka dongkapan ku mangrufakeun ajal teuing satahun deui teuing 2 tahun deui bahkan aya lebih daripada 1 tahun 2 tahun ku ayana urang can bisa usul bari geus tere bebekelan secara dohir masih kene susah apalagi bebekelan secara amal ibadah. Oke, kalau di sisi manusia sudah kumpul, sudah loba, tapi kalau dicek ibadah orang bisa usul ke Allah masih kene dalam rangka proses. Jadi lamun urang terus-terus proses, kapan ketemunya dengan hasil proses? Nah, insya Allah ayana urang dipertemukan Allah ini, nu insya Allah si abdi rek jelaskan tentang masalah jalmi tukang maksiat masuk surga, jalmi tukang ibadah masuk neraka. Karena loba jalmi nu dominan setiap jalma ngalaksanakeun maksiat pasti asupna neraka. Jalmi ibadah berfikirna pasti masuk surga. Lamun pemikiran secara manusiawi memang seperti itu, tapi bagaimana secara pemikiran, secara rohaniah? Apakah benar secara rohaniahna lamun wae ahli ibadah masuk surga, ahli maksiat masuk neraka? Belum tentu. Di dalam kitab Hikam Imam Athaillah telah tahu maksiatu auratu dillatu wa iftikar khairun min ta'ati aurasat izza wa istikbar. Nah, ia penjelasan daripada penjelasan manusia ngalaksanakeun maksiat masa lalu jeung daripada ngalaksanakeun ibadah masa lalu. Ibadah getol masa lalu tapi di dalam ruhaniahna mempunyai penyakit nu teu pernah diubaran, yaitu penyakit ujub, ria, takabur atau huburiasah, padahal ibadahna sudah kelihatan,
secara manusia teu bisa kacawa deui karena kesolehan dohirna sudah soleh, pakaianna sudah muslimin muslimah, wiridna makin getol, tapi di dalam tidak tahu tentang masalah penyakit. Aya jalma ngalaksanakeun tukang maksiat, dohir maksiat dohir, tukang bobok, tukang karok, tukang ngalaksanakeun banyak dosa dan dosa. Orang memponis kepada orang itu bahwa orang itu mengatakan karena dia selalu melakukan dosa dan dosa, orang berpikir memponis bahwa itu ahli neraka. Nah, orang berpikir seperti itu. Kita bongkar. Bila mana manusia melaksanakan dosa dan dosa, tidak ada hari tanpa melakukan dosa. Di dalam hatinya orang itu jarang muncul rasa ujubnya, jarang muncul rasa takaburnya, jarang muncul di dalam batinnya orang itu riaknya. Nu selalu banyak orang yang suka melakukan maksiat itu di dalam batinnya merasa banyak dosa dan merasa juga selalu jauh di Gusti Allah. Tapi ketika manusia yang selalu melaksanakan getol ngaji, getol sholat, rajin, tapi penyakit hati gak mau dikoreksi, gak mau cek ke dokter babakan tauhid, di dalam hati akan berkata, merasa akulah yang rajin, akulah yang getol. Nah, itulah penyakit selama ini tersembunyi di dalam dada. Tidak akan ketemu penyakit kecuali ditemuinya oleh dirinya yang selalu melakukan dan di sisi Gusti Allah. Contohnya ayeuna urang dari usia, wahai ibu-ibu, usia 8 tahun sampai ke ayeuna urang usia di atas kepala 40, aya nu 50, bahkan aya 60. Ketika kajian nana babakan hate, ketika kajian babakan tauhid, itu penyakit yang masa lalu sekarang tersimpan di dalam dada nyangkorah, gak bakalan hilang. Contoh orang ngalaksanakan dulu, ngalaksanakan naon, contohnya maksiat, tapi orang maksiat di belakang layar eueuh nu nyahoeun. Maksiat orang eueuh nu nyahoeun hanya dirinya sendiri jeung Gusti Allah. Tapi orang ketika ayeuna ngalaksanakeun tobat ka Gusti Allah, eta penyakit di dalam dada masih kene sembunyi. Apakah Allah akan ngabukakeun eta daripada penyakit itu? Bila mana manusia ngalakukeun dosa dan dosa,
terus hatena masih tertutup, maka itulah yang dikatakan daun-daun surga itu. Mana daun surga itu? Daun surga itu adalah penutup-penutup. Ditutup dohirna busana muslim, di luarna make up sangat mahal, bubukna dikonengan, senalna termahal, rajin kajiannya rajin, getol kesana kemari, contoh dohirna ibu cantik, ibu pakai emas, ibu pakai anting, ibu pakai baju termahal, ibu pakai keroncong. Coba cek di dalam dada ada kotoran gak? Sanajan di luar mulus cantik, ketika dikeluarkan kotoran, orang lain ogah mendekatinya karena bau. Sekarang manusia di sisi Allah bagaimana? Secara di sisi manusia itu adalah kotoran kita tersembunyi, walaupun dekat tidak tercium dengan baunya ini. Tapi ketika kotoran dikeluarkan, manusia akan menjauh. Sekarang manusia bagaimana? Dohirnya sudah bagus, ini untuk memperbaiki diri supaya mendewasakan ibadah kita kepada Allah. Bukan tidak ibadah, tingkatkanlah untuk dewasa. Jangan berkanak-kanak terus, jangan diolok-olok oleh dengan padilah. Sudah meningkat sekarang mah. Bagaimana sekarang? Kalau tongkrongannya tutup-tutupnya daun surga itu bisa dikatakan taat, bisa dikatakan ngaji rajin, sodakohnya pun bagus, berbuat baiknya bagus. Ternyata di dalam dada menyembunyikan penyakit hati, penyakit masa lalu akan dibukakan oleh Allah. Mungkin untuk sementara tidak, karena di dalam hikam terus ngajelaskeun batu akhirul ukubah. Nah, Bu, di sini bila mana manusia ingin menuju kepada Allah, ketika manusia ngelaksanakan dosa cuman belum sadar secara ruhanianya, fatu akhirul ukubah, maka bakal diakhirkan dengan siksaanana. Bagaimana caranya Allah menyiksanya? Caranya Allah ketika manusia sudah diberikan taufik dan hidayah, rubama fatalaka babu ta'at wa ma fataha balaka babul qabul. Matak ayeuna urang alhamdulillah sudah dibukakan ku Gusti Allah daek ngaos. Alhamdulillah urang di ku Gusti Allah geus dipaparin taufik. Alhamdulillah urang ku Gusti Allah selama ieu masa lalu teu sadar, ayeuna geus dibere kesadaran. Nah, kesadaran ini yang selama ini kita lakukan, ibu lakukan, cuman Allah belum membukakan pintu diterimanya amal. Kenapa bisa begitu? Allah itu belum membukakan pintu amal karena Allah sangat sayang terhadap hambanya.
supaya rajin dan rajin meningkatkan, mendewasakan kajian-kajiannya. Ketemulah dengan babakan tauhid, babakan tarekat hakikat. Disitulah pertemuan bila mana taufik dan hidayah ingin untuk mendengarkan ngaji babakan tingkatan, maka disitulah ibu akan tahu yang sebenarnya diterima atau enggaknya. Kalau untuk sementara mungkin ibu alhamdulillah sudah diberi taufik, cuman Allah can ngabukakeun pintu diterima. Paling ujung-ujungna urang mah lakukan seperti biasa ngan paling ditungtungan mudah-mudahan setiap ibadah mudah-mudahan, setiap sholat mudah-mudahan, setiap ngaji ibadah mudah-mudahan. Ari kajian babakan ditarimana teu daek ngaji dan teu daek ngadengekeun nepi ka ajal datang, mudah-mudahan we nu diberi. Jadi teu ketemu. Maka alhamdulillah ibu diberi taufik Gusti Allah daek ngupingkeun kajian-kajian babakan tauhid anu rek menghilangkeun daripada mudah-mudahan. Karena selama ini urang omong tahu la haula wala quwata illa billah, teu daya teu upaya kecuali digerakkeun ku Gusti Allah. Tapi iblis ngaganggu ketika urang ngalaksanakeun ibadah. Aya anu ngaku-ngaku, aya anu ngawangkong teu sadar. Disitulah masukna pengaruh-pengaruh hawa nafsu disebutkan jin, setan, iblis ketika melaksanakan ngadengikeun ngaji atau ibadah yang lainnya, maka selalu gelisah. Nah, ayeuna kembali da bagaimana carana misalkan jelema ngalaksanakeun maksiat masa lalu, sedegen ku Gusti Allah bakal ditutup-tutup si aibna eta teu dibukakeun ku Gusti Allah. Tapi ternyata lamun dibukakeun ku Gusti Allah eta aib masa lalu pasti kelihatan kotorna, pasti kelihatan bauna. Contohna sim abdi, ibu lamun terang karena dosa abdi masa lalu, lamun kalakuan masa remaja, gak bakalan ibu daek ngaji karena ucapan-ucapan pribados. Karena ku Allah lamun dibukakeun aibna pasti bau. Ngapain ngaji jelma kalakuan seperti itu? Karena abdina bau. Karena abdina kusabab bau, nah ayeuna bau gak bakalan ibu itu ngadeketan kana bau. Tapi kalau Allah berkehendak menutupan daripada kelakuan masa lalu, seperti apapun masa lalu, sampai sekarang mungkin ku Allah ditutup-tutup. Ditutup na kunaon? Contohna daun-daun surga ye. Lamun dicontohkeun nama pakai sorban, pakai jas, ceramah, seolah-olah itu akan masuk surga. Itu nu disebutkan daun-daun surga, menutupan kotoran. Tapi ketika Allah, sedangkan Allah akan memberikan dengan sifat keadilanana,
Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran. Sekecil apapun dan sebesar apapun akan memberikan sanksi. Sekarang kalau aib, mungkin Allah akan membukakan aibna, bisa kemungkinan lewat anak, lamun ayeuna geus mulai ditutup. Lewat anak akan dibuka aib, tungtung nama jatuhlah lewat anak. Paribasa ngalaksanakeun urang ku anak menikah asa ditaplokan kotoran. Nah, teu sadar kadang-kadang masa lalu urang ayeuna urang geus ditutupan ku Gusti Allah, ternyata Allah ngabukakeun aibna lewat budak, jadi tungtung nama kababawa. Nah, muncullah anak caraka data sawala, anakna cilaka bapak orang tua kababawa. Nah, mata pribadi selalu mohon ke Allah. Kelakuan kita masa lalu sekarang nyangkorah di dalam dada, sembunyi di dalam dada. Orang lain tidak tahu, tapi yang tahu dirinya sendiri dengan Allah. Memohon ke Allah supaya aib ini jangan sampai dibukakan karena takut malu. Penyakit orang masih kena bersemayam ke masa lalu. Nah, dengan penyakit itulah penyakit ibu, dengan ibulah bisa tobat, dengan itulah ibu bisa masuk surga. Dengan penyakit-penyakit inilah jalma dulu tukang maksiat, dulu tukang ngelaksanakeun dosa, terus daek ngaji ngadengikeun babakan tauhid, geus teu mudahan-mudahan ibu itu badan dijadikan ku Gusti Allah di dalam batin jembatan menuju ka Gusti Allah. Nah, mataku ayana dosa jalma bisa masuk surga. Allah diberikan taufik teh lewat dosa. Urang diberi daek istiqomah ku ayana dosa. Urang daek istighfar ku ayana dosa, masih kene bersandar karena makhluk cuman dijadikan wasilah. Itu dosa urang bisa ngusul ka Gusti Allah. Itulah salah satu ibu diberi taufik sareng hidayah daek ngaji, terus ditingkatkan didewasakeun ngajina, lah disitulah dibukakeun babul qabulna, dibukakeun pintu diterima nyaeta kunci ikhlas. Ari kunci ikhlas lain cuma ukur dina mulut, tapi dohir dan batin. Dohir melakukan seperti biasa, tapi batin teu merasa aku yang melakukan. Karena dohir mah tanpa digerakkan oleh Allah tidak akan bisa bergerak. Tanpa dikeretegkeun ku Gusti Allah gak bakalan bisa datang ke masjid. Nah, inilah ibu datang ke masjid ku ayana dikeretegkeun ku Gusti Allah. Di dalam hati berarti ibu yang telah datang ke sini di dalam hati teu merasa aku yang melakukan. Itulah yang dikatakan pintu qabul ngaran. Nah, pintu diterima teh itu. Lamun geus pintu diterima sudah mengonsumsi di dalam dada, sudah bersemayam di dalam dada, akan ada selalu melakukan keakuannya
ibu kesana kemari selalu merasa dilindungi Allah. Dilindungi Allah itu caranya bagaimana? Contoh, Allah ngalindungi. Ayeuna urang keur lempang, Bu. Di lempang ayeuna carana mofoek, tapi ayeuna nu ngabejaan ceuk tatangat nah mofoek tah moal lampu atuh senter ieu di bahanan senter. Itu cara Allah melindungi kana hambana supaya selamat tina cilaka. Cara Allah bagaimana lagi? Cara Allah melindungi daripada penyakit. Naon deui penyakit nu disebutkeun penyakit ayeuna naon kencing batu. Cara Allah bagaimana melindungi? Allah akan ngaretegkeun ka eta si jalmi lamun hayang kencing terus akan secepatna kacai. Itu cara Allah ngalindungi hambana lewat rasa. Allah ngalindungi lewat rasa hayang kencing. Mun cara kieu teh mah wahai icoh, wahai Ika, anjeun wayahna aku panggil buang eta cai kencing kusabab kaula arek ngalindungi supaya ulah kencing batu buru eta cai kencing buang. Itu di dalam batin ngabisik manusia kalau sudah disampaikan kepada Allah. Karena Allah selalu menggerak lewat rasa. Karena di dalam tubuh manusia ada darah, di dalam darah ada rasa, di dalam rasa ada sir, di dalam sir ada cahaya, di dalam cahaya ada sang hidup. Mata untuk lamun urang dijaga ku Allah ku ayana dicong-cong leungit. Buru-buru leungit teh eta kurang digebah sabab bisi ayeuna demam berdarah. Terus Allah ngalindungi. Allah ngalindungi ketika manusia sare eta ngomong liang ceuling moloho, liang irung moloho, bahang anu tadina bisa ditutup keur sare calangan. Tapi ketika keur sare eta sireum teu daekeun asup kana ceuling. Eta hileun atanapi babakaur teu daekeun asup kana ceuling. Laleur teu daekeun asup kana eta irung sanajan liang irung moloho gede. Tapi Allah akan menggerakkan ketika ada sireum, ketika ada babakaur, terus rasa digerakkan. Setiap jelma ngalaksanakeun ayeuna ngarayapna eta sireum, ngarayapna babakaur kana ceuli, buru-buru eta teh jalma hudang ku ayana dihudangkeun ku Gusti Allah lewat rasa. Terus eta babakaur nu tadi narek asup oge bakal dipijeun. Itulah cara Allah ngalindungi karena sebagai hambanya. Cuman manusia kebanyakan hanteu sadar. Tah lamun urang geus mulai daek sadar, ningkatkeun kajian-kajian ini, insya Allah selalu pertemuan dengan sang rasa itu. Allah memanggil, Allah menyuruh, selalu lewat adan Allah memanggil, lewat ayeuna urang pengen sesuatu Allah selalu menyuruh. Jadikanlah wahai ibu sekarang jadi pesuruh-pesuruh Gusti
Allah. Tahajud disuruh ku Gusti, salat duha disuruh ku Gusti, sedekah ge disuruh ku Gusti. Sagala urang jadi persuruh berarti urang lahaula teu sadar urang mah selalu ditahajudkeun ku hawa nafsu, disodakohkeun oge ku hawa nafsu, daek ngaji oge ku hawa nafsu, teu sadar akibat ruhaniyahna masih pingsan, masih dalam keadaan tidur. Tapi kalau sudah sadar merasa karena urang mah disarekeunana oge lain merasa disarekeun ku Gusti Allah, dihudangkeun lain dihudangkeun ku Gusti Allah, ditahajudkeun lain ditahajudkeun ku Gusti Allah, merasa disarekeun ku kacape, dihudangkeun ku pagawean, ditahajudkeun oge ku boga hutang. Jadi teu merasa ku Gusti Allah. Tinggal ningkat ke amal urang supaya ibadah urang berdewasa. Lamun geus dewasa ulah resep masih kene betah di ayeuna ibadah kanak-kanak, ulah di TK kene, ulah wae masih di MI kene, tingkatkeun kana tingkat kuliah. Lamun wae masih keneh budak mah berarti masih keneh resep keneh diiming-iming ku sesuatu tah ayeuna mah geus dituna iming-iming eta, tinggal ningkatkeun datang rajabkan ruh, datang muludkan ruh. Jadi lamun baheula mah mungkin Rajabna masih keneh neangan keutamaan Rajab, mulud masih keneh keutamaan mulud. Ayeuna mah muludkeun ruh kepada Allah, rajabkeun tingkatkeun ruh kepada Allah karena urang geus jadi pesuruh Gusti Allah. Bila mana manusia lamun geus merasa disuruh, diutus, diperintah ku Gusti Allah, itulah syafaat Rasul. Itulah syafaat, itu pertolongan Rasulullah, perintah Gusti Allah. Itulah syafaatul udma teh nu sabenerna di si Allah. Kalau masih kena syariat mah tergantung kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Kangjeng Rasul di dalam surat Al-Kahfi, bismillahirrahmanirrahim, kul in kuntum innama ana basyarum mislukum. Wahai Muhammad, ceritakeun anak seperti anak manusia, basarukum seperti manusia, mislukum seperti anjeun. Kaulah tidak akan bisa ada pertolongan, kaulah tidak akan bisa memberi syafaat tanpa izin Gusti Allah. Nah, sekarang jasmani bersandar kepada Kangjeng Rasul, ruhaniyah bersandar tiada lain hanya ka Gusti Allah. Itulah yang dikatakan uswatun hasanah. Inilah orang supaya dewasa, supaya orang muncul, karena umur orang tidak akan lama lagi. Semoga dalam kajian-kajian ini ibu lebih istiqomah kepada Allah, lebih meyakinkan kepada Allah, lebih sadar ruhaniyah naga Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala wa asli lil zalimin wa ahrizna min bainihim wa ala